Raksa Art Production. Aduh Ayuna, urang ngejengkeun mucariosan mama nembe. Oke mangga saksianku Mang Imang Saun, Mang naon itu ye, numpas hiji ye. Raksa Art Production. Oho, oge katut nyai oge abah. Ini yang hidup ni, ya, melakuk ni, ya, nak hidup ni, mawaya. Mangal jengkel kami, bentok. Rupina pribadi semua ngeri-ngeri cerita, mual ngeri-ngeri kabasa, mama. Rumahu sepi ku harti tunakku pengabisa dan senes pujangga. Iya, maksud tu. Abi tu pada enggal kene, enggal kene ngadang selenting bawa ning angin kulepat bawa ning kilat. Yen abi teh teneh di dieu teh aya randa anyar hadis teh di kampung ieu. Tah saparantosna ngadangu aya randa kalayan ku abi teh dicucuk kalayan di kapena. Tumping ka bumi teh abi teh. Dadak lumadakan abi teh ti peuting teu bisa sari berai beurang teu bisa barang dahar. Unggal peuting nu digugulung teh iwat digugulung nu dipake tilam ka eling. Peureum kaleuleubeun tak karasa teh sanes bobohongan mama. Esuning hati abi teh ngancik dina ati sanubari anu muat teu iska ibunan moal as kapanasan. Hati abi teh nyantel ka manehna ka nyisi. Oge abi teh bade teras tumarus ieu teh. Nah hati acan aya anu nyangking ka anjeunna. Rupina mama anu janten sepuhna mangga. Pedar atau napi walam seriusan si abu. Inak nama meren ujang tehnya. Bade. Alah, punceng mama. Baik, kuy. Punceng baik. Tuh, napa nyakit aja. Inak nama meren ujang teh, bade narosan. Rupina, gitu. Laras pisan, mama. Tigana, kutigana. Jawabana nama bade masrahkeun we ka si Nyai ka jenisna sok Nyai waler sing tarik saparos kadangu ku sadayana kitu. Mangga. Puntenya. Puntena. Nya sok. Ku abdi bade diwaler kalayan singkat. Moal sapati-pati abdi majunan upami teka-teka tadi ku ceriosan Kang Kemot. Cinta abdi sesimur ni ibarat emas 12 karat. Abi janji pada satu simpati dari janji agak kasudara akang mualin si umang mualun calin si lunsat mulang mal pegat tina terigadang abdi bari masrahkan si luhur asa usap ramut tina usa usap dampal buuk na salamar getina satetes napas na sarenghap abdi aina 50% gaduh akang. Oh gitunya. Jadi murun cinek nama Jang Kemote diterima kunyi titin lalas mana. Cukur, kuma ujang senang. Alhamdulillah, mama. Ayah, ku encari mama kalau pasan kali. Mulut-mulut tu galuh esopalan pisan. Tak sana si haja meledos gitu. Nah, hari itu makii aduh. Aduh si mama salaku kolot di masjid ini. Nyambung nyarita da mama teh siji kolot anu dipikolot ku nyitin wajib mere pitu asal ti. Dina ngaheuyeuk rumah tangga engke. Omat bageun sing runtut raut cauyunan kacai jadi saleubi sadarat jadi saloga. Sing ngarep pok ai hartina repok teh rep hiji pok hiji ulah pacenta-centa carita engkena jadi mamala ke rumah tangga. Oge pamajikan ulah nuntut teuing kana materi kudu nempok kana kayaan usaha salaki. Puncai mama. Heun teu nanaon. Kapan keur acara ti macarisna? Iya tapi aku atuh. Beunang we da yeun ti haja mama. Ya keun bae keun da moal dipasiakeun masalah panyakit eta. Mangalajengkeun deui. Iya. Aya di antarana ieu kur nempok kana kayaan salaki teh. Aya hiji lalaki bakating salakinya ah ka pamajikanana, pamajikan loba pamenta teu saimbang jeung kemampuan salaki. Labun salakina ku nu kurang iman mah antukna ngalajur hawa nafsu umat amarah panon poe kate mongkoy teu ingat kana dirina, teu iman kana dirina. Nempok barang batur hayang dibanda. Dunya batur hayang diboga,
akhirna naik cuka cokot kana barang batur, benang ku aparat di Barobudi diasupkeun kana panyara, indung bapak kababawa kula warga ngarasa heran. Eh, sabab kapan di dunya mah jalma teh teu aya anu luhung, anu jago bakal nomro, anu gagah bakal rebah, anu sakti masih pati. Komo nempo barudak ayeuna mah kurang jijihan mah di jalan ogi geuning loba anu para kateng-teng, para katang-tang, para kateng-teng gandung blang plak blang blang tingkeun kabeh di jalan ogi. Komo lamun jalma anu teu inget kana dirina teu iman kana dirina mah boga rezeki meunang licik dipimilih, ngahiji ngajadi diri, ngajega ngajadi raga meunang dahar tina kotor. Senang aing teu batur disebut da kapan ogi koruptor. Sakitu. Mata mama-mama ni HP dina rumah tangga teh simbal dan ngurus rumah tangga gitu. Jadi cenah nama meureun aden teh ditarima nya. Leres ditampi ku abdi mama. Tah. Tos kitu meureun abah teh tuntas nyaksian juragan ogi. Rupina abah sate acara ngejati tempat. Kadua acara nompelai meureun ieu calon meureun nya. Leres. Kuncai mama. Kuncai naon. Mulai mulai kandung kinar pingsan. Pak, nak cari mana atuh Kang Uho? Nya nak induk mau atuh nya. Nya goodbye. Atuh dina engke ngurus rumah tangga, sing bisa ngajaga derajat martabat. Ulah boga adat kabawa ku sakaba-kaba, sabab lamun adat urang salah langkah, panyara nu bakanya. Meureun mana kitu ogi juragan teh atawa aden den Kemot parantos kauntungan Raksaat Production Bang Burang gae kitu kurun ieu dae teu sangka juragan anu beurat beunghar bakal ngihi kajatu kurami jeung nyiranda nyititin anu sugih mukti sami panceuk tarina oge geuningan kieu nya jodoh pati bagja cilaka teh urang mah penting boga-boga sanes angin mantena anu uningnya. Ari abah kasieun teh samodera tatangga abah contohna. Rumah tanggana teu saimbang jeung kamampuan komo anakna loba. Matak urang teh kudu daek usaha sarajan beri jeung hasil saeutik, mikreuh ngareuyeuh sarajan beri patih asal ulah keuna ku ajeuna. Gitu. Jeung kudu bisa ngurangan budak deui, teu kudu loba budak teh. Ulah kawas tatangga abah. Anak loba lalu dikeneh salaki teu usaha urus dahar hutang rawuh kredit ka dieu. Hujan ngecerek tanpa pamajikan awakna begang, hutang leklek. Anak anu hiji menta nyusu, anu hiji menta jajan, anu hiji menta dipangku, anu hiji deui rung singka kolot. Dahareun teu aya. Keur kitu hayam asup ka imah ngapak kana katel. Katel nigang panci gelombrang nigang kana parabot anu sejena, patulayah ka mana-mana. Hayam digebah mabintih ka budak anu keur sare. Dengek budak teh ceurik nu hiji ceurik. Hiji deui ceurik tungtungna berjamaah kabeh ceurik. Numpu indungna susu geus nepi kana tuur. Bapana nu keur sare nyegrek hudang ka geungkeun kudu ceurik. Kaluar ti kamar tutunyuk bari popolotot gantawang nyarekan barudak. Teu malire ka diri. Nu dicarekan barudak lain ceurik ganti ku sareuri bari nunjuk ka bapana. Bapana nempo kana ditunjuk ku budak. Oreng teh cenah aing teu make kolor. Sup deui bapana teh ka kamar. Tah ulah teh bingung ka kitu. Kartus pisan mama, cariusan mama nu perantus di pedara segitu bejar biasana. Ku abdi katambi pisan. Nya, mama teh punten ieu teh. Lain mama tahan ngujai ka meuri ieu teh ieu. Nya, ngan mama teh heueuh boga kawajiban mere pituah kanu jadi anak kitu. Geuning ceuk guguritan asmaran dana ogi urang teh kieu. Eling-eling mangka eling rumingkang di bumi alam dharma wawayangan baik lamun kasasarnya lampah nafsu nu mata kaduhung badan anu ketempuhan diri anu ngerasa nyeri raga anu ngalasa lara hate nu ngerasa capek hardang jandang bibirang contohna jaman ayeuna keur ku urang keur kaalaman tak kitu akibat jalma-jalma saralah langkah akhirna pibahayaeun kapan tak kitu leres mama. Leres. Leres. Uncai mama lah. Kayak pasar. Nya, punten we atuh mama. Da geningan si Aki mah gening ki abdi teh punten we da. Si Aki geningan celekuk dicletut deui.
kumaha nyana sia. Ah, keun bae. Teu kudu di pasihakeun masalah hitut pada meureun panyawat. Mohon mamanda izin we atuh abdi. Kumaha nyana sia. Aing mah era aing mah da beureum mah geus beges kieu. Era aing mah kieu geus. Ki, sing deukeut. Nya jeung deukeut. Tah kitu. Atuh mama teh teh geus beres meureunan geus nyaksian si Nyai. Tak ayeuna mama teh meureunan heureuk pamit. Tah waktu mama aya keperluan deui meureunan jeung Jang Uho. Eta mah kitu we Nyi Titin atuh Jang Kemot. Pek. Didoakeun ku mama sing runtut raut sauyunan kacai jadi seleuwi ka daratir serbak. Sing beres roes ngurus rumah tangga. Nya. Beres mama. Hatur nuhun kana kasayan mama oge ku abdi rada repot pangeten mama sumping ka dieu ku abdi tadi di non tadi ah di kitukeun ka teu tadi repot ah teu nanaon da kawajiban pek atuh Jang Kemot atuh mama bade premios ieu teh aki mangga acuk engga lanceuy alah wenten keun keun bae keun aya waktu semalingih ka ditu geura Nititin jeung Wo ayo ah geus beurang ieu ieu. Nyami-nyami, salam ka nu hitut, teu kenging hiring teuing hitut pikirakeun eta teh meusi dunya jadi moek. Moal, moal Jang Uho. Mangga atuh, aya moal engke masih siang sonten mulihna mama. Ah, keun bae. Mangga Jang, di kantun atuh ku mamanya. Mangga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. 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 Teu bareng euy. Geus jalan teh. Titin. Kang, sok atuh dileueut cayna. Mangga. Abi teh kieu ngaraoskeun bagja anu teh aya papadana Akang upami Akang leres-leres mikat cinta ka diri abdi. Abi teh meuni bangga tapi pisan upami Akang. Naon? Soyogi ngadahup sareng abdi ngajatuk rami nikah gitu punten nen kita kita kalapasan wai itu sawios tuh sawios ya punten wai atuh dah dengan si aki maki ye apa mitra sama atuh kapengker aki maulah di palida cari tadi pengker tuh ngaleetna ah sawios neng di dia wai dah si aden caya rencang na iya sareng abdi ah cekening wias di dia wai wias kenbay dipindah di dia. Anggap we. Pengetan abdi Akang moal tiasa nyaros anu langkung paten. Abdi teh hoyong sono, hoyong sasonoan sareng hoyong naon? Nembrakeun rasa kadede sareng kaasih we ka Akang kitu. Ah. Jadi kieu Tin. Anggap we sementara ieu mah aki teh teu aya kitu nya. Nya, anggap we aki teh meureun ngaleungit nya sigi ngajenteul oge. Nya misalkan kitu ki ieu mah. Jadi aki lamun aden keur babogohan teh beureut aki teh meureun kudu terus wae setan bae meureun gigireun adenya. Nya keun bae sementara mah. Ngan aki ka ade ieu bisi kaliwat kitu abdi. Moal ade. Cilaka ieu lamun ayeuna teu kapanggih lamun kapanggih ayeuna cilaka abdi moal. Terus meureun ka binte daerahkeun meureun manehna geus boga salaki keun meureun kitu. Kunaon pepulihan wae? Ah, henteu neng. Mangga. Kie Akang. Akang banyak ka abdi bakanya ah? Bakal. Bakal satia? Bakal. Bakal simpati? Bakal. Keringan aja paripawas kacai? Jadi seleuwi. Ka darat? Jadi selebak. Bakalnya ah Akang ka abdi? Bakal. Cinta ka angte. Cinta Akang muala as. Muala leungit iwati ka Titin sorangan. Cek Akang oge asal Titin. Daik ka Akang. Gitu. Hehehe, tak iya mas kawin ti Akang. Lain mas kawin iya mah nanyaan. Ageng mah henteu ngan lumayan gitu ta. Mas 4 kilo, perak 2 kilo, tamaga satengah os. Gitu. Bisi kurang duit isuk uang nyokot ka abang jeung Akang. Pios Akang, pokona mah abdi mah henteu pandang nanaon salasana asal kanya sareng kada dewe tamplok ka abdi nyalira. Abdi henteu pandang dunya barana. Percuma dunya barana oge lamun harta badan loba tapi urang teu lamun diri urang teu eling ka Allah. Deh. Jaro cenah ieu. Titin teh kudu kudu hati-hati ki.
nya. Alah, wonten ne. Bias akhirnya mari dangu ku abdi oge atuh. Nya bisi we gitu. Wonten we atuh dititin. Kieu geuningan. Pamitia sama atuh Akang tos atuh kala betelan sakedap mah. Yuk. Ah, moal bias a di dieu we atuh sareng si Aki. Teh kenging di dieu abdi aya kopriyog yeun penting sup. Yuk. Enggal, enggal. Enggal ah. Dak kumaha atuh ieu si Aki dikantunkeun benginten? Eta mah teh langkung aden. Atu aden bade cenah bade ngobrol paduduan cenah sareng cai bade nembrakeun ka sono mangga teh langkung Aki ngato can di pali dieu. Atu acan Aki bade ngiring nya acan mah mangga siap bae kitu. Ah, atuh sori atuh Tin, Akang di dieu. Supara selangkung jentri, kapan atuh Akang abdi teh sono? Iraha bade bebogohan sareng abdi ka pantai di waktos? Kapan meureunna engke oge meureun keur saha deui? Nya ayeuna, pokona mah abdi mah hayang ayeuna. Kumaha atuh kinya? Kieu we atuh aden. Bila mana ayeuna laksanakeun atuh aden ka itu sampeurkeun teu bareng duaan ngobrol engke bila mana aden geus ngarasa erek dut kitu. Kicupan Aki, engke Aki langsung lupa ka aden nganyaketan. Kumaha? Ya. Tapi aden ieu aya Aki teh ieu ya parantos aya kana 100 ribuanana ieu. Nya, keun bae engke oge dibayar Ki. Tenang we, tenang. Ku abdi dibayar. Moal teu dibayar ku abdi pasti daya duit mah tah. Tah ieu duit tah. Tah ieu duit. Tah ieu duit teh tah. Cepat canceun geus. Main Aki era ieu teh hidup wae. Nu penting Aki hasil duit, abdi hasil kawin jeung Nyi Titin. Nya. Sok atuh ajeun ka itu. Akang. Yeuk ah. Di pali ditu gerat calikna. Mangga. Naon kedengar atuh mun segano isin? Ah, teu nanaon. Ki antosan sekedapnya? Nya mangga aden wilujeng we, wilujeng dut lah. Titin. Akang. Tapi moal naon si Aki moal panasin? Ah, moal da teh biasa eta mah. Geus biasa si Aki mah kitu. Tiap sareng Akang oge aya si Aki mah sok cicing di pengkeren gitu ta. Di pengkeren di pali duduk. Udah mulai ketinggalan iya sok we. Akang nyaa. Nyaa. Akang moal nyeleweng upami tos nikah ka abdi. Moal. Pengitan aya nama harta Akang. Harta Titin merinya. Nya. Pengitan ka cinta Akang teh ka cinta abdi kene. Nya. Benten karaosna geuningnya di dieu mah rada hareudang geuningan tadi mati. Ieu sedaya. Buka atuh acukna. Ah. Iya. Abdi mah Akang ka salaki teh hayang ogo, abdi mah bade ogo bade bade manja kitu tiasa henteu. Ah, eta mah terserah Titin. Nu penting mah Titin asanya ah, asal satia, asal simpati ka Akang. Lamun Akang aya kahayang kieu, kudu dituruti ku Titin. Lamun Akang hayang acara kitu, kudu dituruti ku Titin. Nu penting ulang saling pengertian kitu. Mangga Akang. Akang. Hmm. Memangnya hidup tanpa cinta bagaikan pohon tak berbunga. Suatu saat akan tumbang diinjak manusia tiada berharga lagi. Iya. Memang. Duh, Akang Titin lamun peuting teu bisa sari barang teu bisa barang dahar teh nya pisan. Jika nak lamun ku ayeuna, Akang teh meureun geus nemu hiji jodoh anu geus nyantel dina hate anu geus pas kana hate. Lamun gula mah jeung amisna meureunan, nyeruan jeung maduna meureunan, kitu nya. Jika rama jeung cinta, jika naon? Jika awewe jeung lalaki geus ngahiji urang ti duaan kieu, ngahiji ngajatuk rami. Tapi cai nempok-nempok tinggi cuma di nyolong pada buncai kei dulu ngancel. Tiasa abdi upami ngala kedai karena dada Akang bobo. Mangga. Dawun kada we kei ala dengah merenang di karena dada Aki selanjang dada Aki bang bang oge. Naon Ki, seserian wae? Ah, hinceu aden mangga wae lajengkeun ka ida. Ah, Akang. Ieu budu dada Akang. Oh, gatek. Ah.
jamil ku abinya. Oh, getek atuh geng. Geng. Kunaon akang geuning agang egeng wae? Ah, henteu. Babang ngarasa beda kacempola ku aing agang egeng wae. Titin. Kah? Titin cinta. Cinta. Nyaah. Nyaah. Dede. Dede. Kacai. Terselup. Kadarat. Terselupak. Titin, wah, akang teh bagja, ayuna kawin ka Titin. Nya, sami-sami. Tin, ah, akang bade caket si Aki atunya. Eh, bade ka mana atuh engan-engan teh tenang heula. Ah, akang ieu aya priyogi heula ieu ka si Aki. Ki, ki, ki. Naon ya? Sok we teh Raksaat Production. Ka mana ya akang? Itu si Aki. Ki, kadieu. Alah. Aya naon atuh aden teh? Alah, punten. Punten. Ah, teu sabias-bias tuh. Dari aya Aki mah hitut deui, hitut teu menitos bararosan abdi teu ngadawi hitut teu geningan. Ah, nya geuni kumaha atuh itu nya? Ah, si Aki teh sok ngerakeun wae. Dan puh, aing teh dibayar nu bari teu can dibayar siapa-siapa do kan baheula. Ki. Omat Aki di dieu wae. Saya Aki kapangker deui wae atuh. Ah, puyos Aki mah di dieu wae neng, caka si Aden kitu bilih kumaha onap. Anggap we Aki mah teu aya ceuk tadi oge. Akang. Upami tiasa mah si Aki bioses dibarang di dieu nya ngantosan. Akang yu urang di dieu lah ngobrolna duaan supaya rada Abdul. Salah sih kita bangsa teh. Da ari ditungguan ku si Aki mah tara pararugu. Eta mah mangga teu langkung adeh. Bade di ditu wae mangga aya Aki mah da. Muukeun ngiringan mangga. Yuk ah. Engal supaya urang bebas ngobrolna. Yuk. Ah, kumaha atuh nya? Kunaon akang mah meuni mugen kitu di cenah ku abdi teh? Alim. Sanis alim dah. Mangawai aden kaitu kan Aki mah di dieu. Ki, bila mana aya nanaon abdi? Abdi eh ngeceupnya. Nya, sip. Akang. Sok tarik di dieu. Nah, ari kieu mah raos sapan urang teh duaan nya. Akang. Sumpah akang san pernah gaduh istri? Teu acan akang mah. Paingannya dapat maget-magetingan seseer nama upami diajak ku istri temenin sok haripet gitu tah hari akang juga anu mugen siun. Ah, dah akang mah tuh terbiasa cek akang oge atah keneh akang mah ka istri teh gitu ka awwt can pengalaman gitu akang. Iya dada akang. Tidak dia baik merengkinah. Hari iya. Iya, lama ititinnya. Iya. Iya, cangking akang. Iya, cangking titin. Akang mah ngetek. Kecia, lamun karasa udah majarkeun manusia. Mua di aku kuaing mah. Acan puguh bayaran na itu sabara kali catur makanya geus loba situ tadi tapi untung meni ayeuna mah geus kadali lah Titin akan mahareudang itu geuningnya buka atuh acukna. Ah entong ah pamali kunaon geuning ari akang jiga anu teu genah cali dakor si abdi mah teu aya cucukan atuh akang. Atau si atu urang ceket Aki ngobrolna supaya serada rineh gitu. Ah, tekenging atas di dia akang abdi mah sono teh sono pisan abdi tetos genep tahun akang rarandaan coba bayangkan ku akang untung teh stres oge abdi teh kitu. Mah atunya kunaon ari akang siga anu teraraos. Kunaon aden alah kaha dewe si aci-aci aden sing wais pada. Umpami tiasa sama atuh diri tuwe atuh calikna atuh sareng si Aki. Didi wae sareng abdi akang.
seprosa rada haus gitu. Akang. Upami abdi nyanyi karena dada akang tiasa. Mangga, mangga Titin. Kop teh teui da kri milik Titin cik tadi oge. Kumaha? Kunaon kumaha kumaha wae? Akang bade ngalenekan dada akang nya. Nya pek wae. Alah, buset teh. Aduh. Akang meni haneut kieu geuningan dina pangkonan akang mah nya. Belai atuh rambut abdi akang. Oh, mangga, mangga. Aduh, geus belai. Lamun heueun heuna dina dada aki. Alah, euy asik surasik beureunan tapi heueuh geuning aduh. Ayeuna rada lila meledosna teu meledos deui. Nyai, ki atuh sanes akang arik ka aki heula sakedap. Akang kunaon meni lompat kitu bari ka aki? Bari ka mana atuh? Ki. Naon adek? Teu kuat. Ah, punten neng, abdi belados deui. Alah, punten wae atuh. Akang mah meni teu aya kageuleuh geuningan nyeperkeun kana kasih aki-aki anu gede hitut. Kasih di dieu sareng abdi geura. Ah, upami nyai. Galuh pamegeut ka aki anu gede hidut ka desa. Ah, teh sori, abdi mah teh sori. Sanajan beunghar berat beunghar saliat bae lamun ak sabareun aki mah gede hidut teh sori, abdi mah kajenting beda. Kumaha lamun kitu teh? Cilaka yeuh. Aduh, punten neng. Abdi teh ieu teh kalepasan aki teh geuning dari eupat-eupat teh geuning hese yeuh lah. Punten. Era aing mah kabur wae kitu. Si Aden tinggalkeun. Atuh sok di dieu deui atuh akang masuk sareng abdi. Atuh sok di dieu ah. Alah punten Aden. Dapat aki teh geuning kieu. Enggak akang ka di dieu sareng abdi duaan geur enggak. Kunaon akang teh meni mugen pisan? Akang teh kuna kumaha ieu nya jadi teu puguh rarasaan ieu teh yeuh. Aduh punten aduh. Era aing mah awas. Aing mah kabur sia daya kieu-kieu teh mah duit can teu sabaraha aing era geus beureum beungeut aing kitu tadi ngaku wae awas ya Raksaat Production enggak tah di dieu wios aki seket aki wae gitu ceket aki wae di dieu enggak atuh Kang teu kenging memetet atuh Eutin ngambil ge oge da Kang usaha pangitan atuh alah punten atuh punten aki geura paling teh calikna aki. Ya mangga atuh. Ki, ulah jauh teuing, Ki. Ka mana, Ki? Kang. Enggak atuh ka dieu, Kang. Abdi sono. Aduh, kumaha nya? Aduh, Ki. Ka dieu, Ki. Mangga we jang di dieu nya kayaknya. Akang, sok salik di dieu. Enggak. Aduh. Gening. Aduh, Titin. Titin. Gini, Kang Kemut. Ayah naon, Nyai? Gini, Akang. Gini, Kang Kemut teh. Itu teh. Sana si Aki itu mah. Aki. Hei, kadieu atuh kadieu. Mangga we ka nyalajengkeun ka. Aing mah rek kabur rek aya kieu teh teuing mah. Kabur sanes aki tadi nuhitun pasanes. Aki, kemana ya tete ki? Dagoan abdi yang udah ditinggalkan ki. Akang, balik kemana tete ki?